Nih, ngopi sore-sore ah. Mananya? Kong Aom, Kong Aom. Aduh, maneh deui yo. Beuh, kupanggih wae aing mah. Heran urang mah. Bet bisa ka dieu eta maneh kumaha datangna maneh eta? Kan soulmate, soulmate, soulmate. Ya, urang rek senang. Ayo maneh ngaganggu yo. Aduh, ngerti maneh. Kang Aom, kita sesama makhluk Tuhan harus saling menghormati. Punya makanan, jangan ngopi sendiri. Bagi-bagi dong. Ah, lieur jeung maneh ayo ah. Marek pindah ah, mau pindah ge.